Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sederajat ngawitan pangawasan rutin malam Kamis hayu urang sesarengan ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sedaya tisa usul ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fawafiqni ya tasili ilmi wa balighni ila aqsal ma'ali. Mugi Gusti nulungan abdi kana ngahasilkeun ilmu nape jeung nepina kana sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rahmat salamu kita tetap salamina ka nabina kula wargi sahabatna sarang sadaya umatna. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mun anjeun ngarepkeun bagja dunia rejeng akhiratna disaudkeun ku ulama syaratna tilu rupina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi
sahbihi ajma'ina. Kahijinyu priyamuna kuduka guru mursyidna. Kaduana salamina sing ikhlas dina niatna. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ariyanu katiluna kudu bersih salirana tina haram yang subhatna hingga usul ibadahna. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Kangjeng nabi ngadawuhkeun di surga tujuh golongan. Kahiji jalmanonoman getok tobat ka pangeran. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin kadua jama berehan sodako ditembongkan. Katiluna ungal dinten sholat duha dilanggengkan. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin ajma'ina. Opat nulengit hartana direken lewi hampangna. Tiba taning kagenana sakali berjamahna. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ariyanu kalimana jama ngocor cisocana. Bangun siun kupangeran dosa letik ditobatan. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ariyanu kagenepna resep ngari ulama ngadangukeun pituturna malam bagja akhiratna. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Katujuh nu hari lasna dina tadarus Qur'ana. Sinareng nyupri ilmuna ka guru mursyid maqomna. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi
ajma'ina. Allahumma salli wa sallim wa barik alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mithla thawabi ma qaranaha syai'un lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirat al-lazina an'amta alayhim khairil maghdubi alayhim walabbalin. Thumma ila ruhi shaykhina ila muallifi hadzal kitab al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa khususan ila ruhi ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم غفارا من غفار النيران ببركة أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya mujibad da'wat. Hasil maqasidana wa yasir umurana min umurid dunya waddin. Bi barakati umil Qur'an al-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وعنيل حسن البصري رحمه الله تعالى أن رسول الله كان سأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ngadawuh kangjeng rasul awaluma ari pangheulana perkara yuhasabu anu dihisab bihi kalawan ieu perkara saha al-abdu si abdi yaumal kiamati dina poe kiamah eta as-shalatu urusan salat fa ingkana maka lamun kabuktian ieu jalma eta qad atammaha nyata parantos nyampurnakeun ieu jalma kana salat huwina maka digampilkeun alaihi kaitu jalma naon alhisabu hisaban wa ingkana jeung lamun kabuktian ieu jalma eta qodin takoso nyata ngurangan ieu jalma tina kasampurnaanana minha tina sholat syai'an kana hiji perkara kola maka ngadawuh saha Allahu ta'ala Allah ta'ala li malaikatihi kapara malaikatna Allah hal li abdi nahak bogaun iya abdi kaula minta tawu intina pasunatan paatimu maka kudu nyampurnakeun aranjeun kabeh malaikat al-faridoti kana pirang-pirang kaparduan minat tawu intina pasunatan wa intama jeung lamun sampurna ieu jalma jarok maka berjalan naon jami'ul a'mal sakabehna pirang-pirang amal ala hisabi dalika kana hisabanana itu amal. Hadirin rahimakumullah, Kangjeng Rasul ngadawuhkeun dina salah sawiosna hadis bahwa perkara nu bakal pangheulana dihisab jaga dina poe kiamah ti manusa teh nyaeta urusan salat. Saupami kabuktosan ieu jalma sampurna dina salatna maka digampangkeun eta jalma tina hisabanana. Ya. Ngan lamun kanyataan eta jalma seueur kakirangan dina salatna henteu langsung dikana narakakeun kan. Maka Allah miwarang ka para malaikat, hei para malaikat cikorehan ieu jalma bogaeun pasunatan henteu. Tah kitu. Saupami aya pasunatanana maka saur Allah sampurnakeun kaparduanana dianggo nyampurnakeun kapardu tidinya neme dimudahkeun hisa sok we eta mah kantun ngetang akan naha parduna geus sampurna atawa samporen
Samporet. Ya, mun samporet berarti lieuk heula pasuna. Aya teu pasunatanana? Aya. Ka kapeungan teuing mun kitu mah. Itu duka rek lolos duka moal tamun gitu mah. Nah, kitu ieu teh gambaran. Maksudna sekecil apapun amal urang teu aya nu disia-siakeun ku Allah kan. Dihargaan sadayana ge amal. Ya. Mana diantawisna ai kecap sampurna teh Kang lain sampurna dina sarupa. Ya. Sampurna dina tatanan ilmu fikihna, sampurna dina ilmu batina, dina nalika ngalaksanakeun salat. Jalamun digali mah Kang urang teh loba jadi madhab dengan tengaku dina salat. Leres ka? Cik, ai Akang takbiratul ihram sok ngangkat heula panangan tuluy-tuluy takbir atawa bari ngangkat panangan bari takbir cing sok-sok kumaha kan? Ngangkat panangan bari takbir. Leres eta teh? Biasa. Kabiasa. Eta kira-kira pendapat saha Kang nu dipake eta? Duka. Cah rek kumaha tu syarat muqallidna ge teu aya mah. Nya. Pendapat uing we eta mah. Wah, riweuh geus cap uing mah kan. Eta teh Kang aya dua kaol nya. Hapunten sanes nyinggung puru iya, tapi kan urang kudu apal Kang. Nya. Amal mages biasa didinya nganteing ti mana jolna tak itu mangga eta mah bade ngangkat heula tos dugi ayeuna kana tak-tak dampalna nya kira-kira kana tak neme ngucapkeun Allah mangga teu nanaon eta ge tiasa bade setar ti handap kene Allah diangkatna mangga teu nanaon nganu ditaroskeun pendapat saha. Karena nu dingaranan ilmu, lamun urang rek nurutan karena ilmu nu batur kudu apal nu bogana. Manya wiridan wae kudu diijajahan. Ya, nu sakadar jang nyokel harta segede matahaya. Ai salat manya teu diijajahkeun ku urang Kang anu jelas jang ngamulyakeun naon jang ngaraih kamulyaan dunya akhirat. Sok ngemut teh heula lebah dinya. Kang lamun bade nganggo kana kaol nu kahiji teu nanaon. Ngangkat panangan heula, panangan dugi ka dieu neme lambe ngucapkeun Allahu Akbar. Jadi ngangkat mah jempling keneh. Tek Allahu Akbar. Mangga. Abi cenah osok geun bae da moal naonek nu taranu osok oge. Nya. Abi mati hanap kene tibareng ngangkat geus digas Allah kaluhur. Bae teu nanaon. Ngan lamun ayeuna rek nganggo anu kahiji, Kang, nyebut Allahu Akbarna sabada dampal panangan geus diluhur meneran kana tak. Kade jeung neuneuna kudu apal ka dituna. Tau. Paneuneun teh Kang aya anu nyekel beuteung. Bener. Neneun panangan geuningan anu dina beuteung nyeri beuteung jiga na eta mah kan aya nu dina dada nya aya nu jiga nyoren soren bedog geuningan kakenca pisan nyorong kodor ka dieu kudu apa eta paketanana kan tuluy dina nalika nyimpen pananganana nya kitu da urang mah itba ka kolot meureun beh dituna ka guru leres ya. Da eta teh Kang nyekeleungeun teh aya nu kieu di dieuna. Ya. Itu aya anu numpang wungkul jiga mayit geuning numpang we wungkul tarek paehna kitu mun Kang. Ya. Lamun rek make kaul nu kahiji nyebut Allahu Akbarna dina nalika leungeun geus dina takta kade turuna entong sakaligus ga. Allahu Akbar lai kudu laun aturanana ge. Nepi ka hanap hanapeun dada tah leungeuna dikieukeun. Ya. Jajangkung jeung curugna ditumpangkeun dina pigeulangan panangan anu ke anu indungna jeung jari manis jeung cingir keupeulkeun tah ka dieu, tep di dieu. Ya, hese nya bab salat teh karek takbir eta teh kan.
ngan lamun rek nganggo kaul anu kadua mangga tah ceu kaul nu kadua nya eta mah tiasa tihanap kene. Allahu akbar teu naon ya ngan kade lamun nyimpen panangan tong sok kantem di usra di esrod jiga menerken kolor nya dan tak kadie usak usak geuning sok aya kan kadie usak usik we ka kiri ka kanan kumaha eta teh. Naon sababna sanajan panangan dua ngarengke pelamun ayeuna harokatna leuwih tina 3 kali mutawaliatin tumiba kana batal. Kadé deukeun nyarioskeun kasampurnaan salat. Heuh, wasna kan karek dibahas takbiratul ihram nya. Komo nepi ka ditu? Geus lah tong jauh teuing kan. Bisi pasaya nya. Bisi pasaya. Cek pangajian ge kudu geus aing mah teu nyebut kudu geus di luhur ek di luhur heuh rek di handap heuh ngan kudu apal judul tah kitu nya gitu kade. Adi mah pertanyaan teh lain kitu hoream wae salat teh eta we lah nu gampang nya salat teh hoream wae wios diwaler ya. Kang lamun jama hoream wae kana ngalaksanakeun sah gampang kan ya. Hiji min uzmil goflati ku sabab seueur goplah ya. Wakillatil ma'rifati billahi pangna hoream wae salate ku sabab saeutik nyahona ka Allah kan papas-papaskeun wae tadlah ampura wae nya. Wa min du'fir rogbati fil akhirati katilu pangna hoream wae ibadah teh lemah kan lemah tina naon teu pati resep kana urusan akhirat tah ieu mun jadi masalah teh kan. Jadi lamun urang ngakukeun abi mah duka isuk duka pageto ya. Tereh maot abi mah ya. Tapi karena ngalaksanakeun ibadah talang okay. Bohong kita teh ngomong teremot kan. Tema basa-basi lah. Ya. Yeah. Atawa jama selalu yang dikatakan tentang ma'rifat. Ngomong ma'rifatullah. Ya. Yeah. Tapi datang waktu salat talang okay. Bohong. Teu nyaho ka Allah na eta. Geuning ngobrolna ka ma'rifat. Lah jama teu boga duit ge bisaeun ngomongkeun loba duit mah. Bener kan? Abdi kamari meunang 30 juta, menta tuh aing rokok sabungkus beak. Langsung. Nu teu boga duit ngomongkeun duit mah bisaeun kan. Jama teu apal ka Allah ngomongkeun Allah bisaeun kan. Tong boro urang nu kasebutna abdi. Ya, setan ge bisaeun nyebutkeun lapan Allah mah. Itu ngan eta kamakrifatan bisa dinyatakeun nya bener teu benerna sampurna jeung teu sampurna na kamakrifatan eta we kuncina na mah kan dina nalika dikumandangkeun adan ngagebeg teu hatena hayang salat eta we lah ukuran makrifat mah kan ya. Aduh geuningan kieu ah teuing sok we tah cocoretanana dibawa ku kuring bisa bajarkeun jijieun. Ya. Nang puyeng kita sapopoe neangan lagi tadi ya. Ya. Nusa turuina ku sabab loba na gopla. Nusa hingga diri teu kadorong karena ngalakonan iba. Itu. Dah apa ma apa kang hate leutik menyang celing. Nalika nu adan berkumandang hayya ala sholah cek hate. Aing batur merek sholat. Tapi da aing macan menang 1000 acan ieu teh dagang geunnya piraku kudu salat heuh mending kene ngararisan heuh ya keur macan menang duit ke aing keur salat turunjung anu balanya atuh jadi lapur meureunna 1000 Kang tak imana ge ya sabab nu dibela ge sare ngan 1000an imana ge Kang eta teh ya eta jama anu loba elingna salit goplah hate bisa ngalawan kakuatan hate ngalawan karena kakuatan nafsu tah gitu
Yakeun udah ieu teh Kang geus apal sararea oge nya. Ngan kusim kuring dibahasna ieu ti hanap heula teu ti luhur heula katerangan teh. Namun dibahas ti luhur heula mah kieu Kang, dibibita heula. Awal waktu teh ridho al, akhir waktu teh pangampura. Ai jalma mending loba dihampura, mending loba ayeuna naon dipikarido. Anu loba dihampura jalma naon Kang? Hampuran. Eh, hampuran jalma naon? Jalma gering Kang hampuran mah. Kitu wae atuh. Ah, geus kumaha deui atuh ngaji mah. Ya. Teu abi mah sok hayang wae akhir. Tah jawabanana nu tadi. Loba na goplah saeutik na nyaho ka Allah jeung teu pati resep ka ahe mata loba hayang diham hampura ruksak geuning diri teh nya Kang cikang haji teh nya ka ngaji aing jeung lah rek acara kada geus kago Kang haji ayeuna mah hampura we wa innal abda la yusalli salata wa lam yukhrijuha min waqtiha wa lama fatahu min awwalil waqti khairun lahu minad dunya wa ma fiha. Urang teh Kang salat teh sok dijieun alat munajat, sok dijieun alat nyuhunkeun ka Allah. Yeuh Kang gampang ayeuna nama entong menekung wae ngadua menta dunya, lain goreng lain ya. Ai salat asar setengah genep nu dipenta dun. Ya. Mikir wae eta mah lumah dinya mah. Mimpi. Ya. Punten punten ya. Ya. Naon sababna? Ye salat awal waktu leuwih alus tibatan dunya jeung pangeusina. Cing sok doa urang saparasabarahanna teu urang dibikeun ku Allah. Ya. Tuh mata kapangi. Ya, aya doa bil lisan, aya doa bil hal. Kapang, oh, paingan batur mangadoana sakeudeung. Heuh, da kutanginasna salat ge Kang geus leuwih ti doa urang. Ya, urang mah doa digedein, salat diakhirin. Teu nyambung eta mah. Ya. Benar kan? Eh kan beda geus apalah sararea geus apa, imah lain rahasia ya. Tapi banyak nyakit ya teh Kang ya teh ya gitu ya teras ya wa qabihu mu'min jeung ari pangawon-awon jama mu'min ayadkhula alaihi wa ta salati wa huwa ala syughlin min asghalid dunya. Jama mukmin anu pangawona nyaeta di mana-mana datang waktu salat anjeuna nuju sibuk ku kasibukan dunya. Ya. Tah ieu mah Kang wayahna nuturkeun kahayang nafsu eta pangawona jama mukmin. Tuh, panari ngaos nu kieu mah Kang insyaallah moal meleter teuing ka batur ka gorengan teh nya da sidik nu goreng teh diri. Ah, paingan bencana buruk-buruk ti ditu ti dia lain gara-gara batur aing meureun ieu teh nya mamalak dunya teh. Nya. Sabab loba hampura. Tah anu katungkulkeun ku dunya teh nu tadi kan anu loba goplahna saeutik makrifatna ka Allah lemah jeung teu pati resep kana urusan akhirat. Tah ieu Kang panyakitna teh. Gitu. Kardos ya. Ah, cenakeun bae panjek ajengan ge meunang. Salat Maghrib ngajegang, salat Asar ngajegang kana mang? Maghrib. Aya nu nyebatkeun meunang. Aya Kang, aya nu nyebatkeun. Sebatas aya mah aya. Model Akang meunang teu kieu, meunang ngenting haram teuing makruh eta. I meunang mah meunang. Lamun jama ngakhirkeun kana salat ya awaya qau ba'duha kharijahu ya fa ghairu jaiz wa fi ismun salatna mah teu jadi masalah Kang Akang netepan asar kakarek 3 rakaat nu sarakaat kaadanan magrib jadi salatna jadi ulah nyebut teu jadi ya sakitu ge salat pan sok dibelaan lin daripada
Seribu kang geus boga dalil eta. Ngan eta jalma wayahna wafihi ismun ngan tumiba kana dosa. Matak ceuk kaidah dina ilmu fikih mah salat dina waktu eta mah geus kalebet kana waktu anu diharam. Diharamkeun. Kados ka? Da teu kedah seueur kang urang sasarengan da sim kuring eta acan tiasa kade ulah dianggap nyarita kitu geus bisa amal. Acan kang sim kuring ge wang dialajar. Nya babarengan. Cobalah atuh. Keun meureun ari mikeun harta rada ngeupeul keneh leungeun teh nya. Naon sababna ngesang ngalana? Bener kan? Ai salat mayar henteu awal waktu. Heuh. Eta we atuh heulana. Nya. Kitu. Patak aya kang nu dididik teh geuningan, dididik dibiasakeun salat awal waktu berjamaah. Batur mah kang hayang ayeuna awal waktu berjamaah diajarna ge mahal jaba jauh. Percanten teu kudu ka Madinah kan sok boga teu ongkosna mudag-mudag arbain batur mah jauh tapi balik ka dieu karadul deui kunaon atuh ieu teh ya untung can initnya kan eta teh kan keur diajar latihan dibawa ka ditu ya. Ngan anu parah kang bisi kudu latihanana awak ditetepkeun leuheung batur nu ari nit ka Mekah kan. Nya awak nu indit dunya nu ditinggal leuheung eta mah urang mah kang bisi diancam nu leuwih goreng awak dianggarkeun di Indonesia duit dieuweuhkeun cing sok mending mana parah din eta mah mending ka Mekah nya dipikir-pikir mah ka Mekah mah balik ti Mekah sawah aya ke usaha aya duit aya sok nu teu diiditkeun ka Mekah dididik sina ngalaksanakeun arbain usahana dicabut ku Allah duitna dicabut ku Allah paling geus teu boga naon mah sok rada lindeuk ka masjid lim alhamdulillah ya alhamdulillah ada Inggris rek naon gawe atuh Kang Haji meureunna ya tak kitu ya tetak wayana kan. Kenging mah kenging, meunang mah meunang, ngan tumiba kana dosa sabab lalai atanapi ngahir. Panjeuna aya udzur, mohon upami aya udzur pan imah bahasana ge min asgolid dunya katungkul ku kariweuhan dunya. Naon we eta? Aye kitu mah Kang ayeuna karena pulas kulem leres eta mah aya udzur kan. Ya, tapi sok sanajan sare dianggap udur salat, kade da sare ge aya aturan setar sarena di mana? Ngawitan kulemna kumaha? Aye kitu mah ayeuna di masjid geus aya nu tarhim nya. Goledah. Doraka sarena ge, Kang. Dosa eta mah sarena ge, Kang. Da sok pangeunah-ngeunahna Kang eta teh. Leres aya. Pangeunahna tas capek aduh geus tarhim euy ah rek acai heula. Ngan udud kagok ya, udud heula ah cenah bari gegelenean cangkeul cangkeng cararap nah eta udud sare-sare wah Kang aing geus nyantong kana waktu salat mah da teu kenging komo sabada adzan leres kantenan sabada haram Kang sabada adzan mah kecuali anu moal bisa nangtung saking lieur can sare pek eta mah sare heula Kang. Aya teunana anu kenging kulem heula. Atanapi akang moal kaduga nangtung ngalaksanakeun salat sabada adan lamun teu dahar. Pek eta mah dahar heula. Lah mangul semen ge kaduga mah nya salat teu kaduga nya kan. Leres. Tak kitu Kang, hampura-hampuranya keuna ieu mah Kang hitung-hitung nyepret pingping lah, lain nyepret tarang ieu mah nya nyepret pingping. Hadirin rahimakumullah. Kunaon salat dijadikeun pokok? Ya. Anu bakal pangheulana dihisab jaga di yaumil akhir. Karena ta'sirna efekna tina salat anu hebat Kang, beres sagala amalna baik amal zahir atanapi amal batin. Wah, manya make bisa kitu. Kang rek teu manya kumaha? Inna salata tanha apa urang sarerea ge lit. Ai urang salat aya henteu tanha. Ada apa dengan salat? Eta mah anu dipertanyakeun teh. Ya, leres ya.
takahande ada amal teh teu sadarajat. Ya. Teu sadarajat amal teh kabeh. Geura sok urang kontrol amal urang. Jalma dina ngalaksanakeun amal ibadah. Aya jalma anu ibadahna binapsihi linapsihi. Ya. Tah geura siap-siap aya duka kasah deui aya ngabantingna ya. Binapsihi linap. Ya, yes, tawa kana dijelaskeun Kang, hijeuna. Aya nu kadua mah binapsihi lillah. Binapsihi lillah. Nu katilu mah billah lillah minallah. Terakhirna ilal tos tos tinggal nilai ayeuna ya, so diri urang aya dina nomor sabaraha karena nyaritakeun nomor ge Kang Haji nya da can usum kampanye ayeuna malah itu moal-moal dicari rian meureunan binapsihi linapsihi maksudna aya jalma anu ibadah teh Kang ye umumna manusia ye ibadah nak menang kuring tujuan anak jangka pentingan kuring tak eta binapsihi linap nu bisa sholat urang ya linapsihi jang naon anjen sholat hayang surga sieun neraka tak gitu eta binapsihi linap tetangga serada alus Kang hayang surga sieun neraka ya da aya Kang jalma ayeuna anu sholat supaya babari rizq lebih hina itu mah dibandingkan jeung surga ge. Ya. Gitu. Ulah kadinya ah teu ulah ai hayang mepek wae. Ya. Ngan tinggal dina sapalihna ayat Al-Qur'an, lamun anjeun menta ka Allah digancangkeun dalam arti hayang urusan dunya. Ku Allah dibere Kang, dibere ku Allah hayang dunya mah. Ngan saukuran perkara nu geus ditangtukeun ku Allah. Cing rada cerdas mikiran ayat eta mah. Maksana kieu teu dipenta ge da eta mah bakal dipasih. Ejang naon atuh urang teh kakarawat menta. Da teu dipenta ge bakal dipasih. Tapi lamun jalma ayeuna tujuanana karana Allah, atanapi bahasana tujuan akhirat, yakin dunya akhirat ku Allah dipasih. Ya. Yeah. Tingali dawuhan orang-orang anu hebat kan. Man amila li akhiratihi kafahu Allahu amra dunyahu. Teu kapanggih ku urang mah Kang rumus eta. Sajama nu amal tujuanana jang akhirat berarti lillah Kang jang akhiratnya. Kafahu Allahu amra dunyahu, maka Allah nyukupan urusan dunyana. Urang mah salah metot. Ai nu dibetot dunya. Heeh, nu akhirna akhirat teu dipasi. Jaba dunya ge sakikitu. Cilaka. Batur mah apa rumusna nu hebat nu dibetotna ahe? Eta mah emut kana pacacan rumus maling domba. Rumus maling? Maling domba. Geus eh kitu da. Bongan aya polisi ngajina ieu mah. Iya. Indungna anakna loba. Maling mah ngan hi. Ngan anakna nutur. Tah kitu. Tujuan amal mah lillah Kang ngan dunya nyampe. Da teu hayang loba duit ngan jelema ngalanteuran wae. Tah kitu. Wah senangnya jigana Kang. Heeh tah kitu. Ai urang mah nu diudag-udagna dunya. Tungtungna dunya teu beunang akhirat nyamos. Cilaka salah niat Kang eta. Kitu. Jadi ulah ari eureun mah Kang ngadua ayeuna. Ah tu cenah aya kitu mah moal ngadua, da teu ngadua ge bakal dipasi. Hay kuat mah yakinna jeung bener yakinna pek bae. Da aya jalma nu direzekian ku Allah ninggalkeun tina doa karana buah ya yakin. Hay urang mah teu ngadua karana putus asa. Salah. Beda judul urang mah. Terus ya. Hiji binapsihi linapsihi urang eta teh. Makom naon lah dacan kaasup kana makom nu alus mah makom iya kana buduk
makom iya kana wudu. Cik lamun Fatihah teu ditamatkeun wa iya kana sanain sah salatna teu? Henteu nya. Aya iya kana wudu kudu ditamatkeun wa iya kana sanain. Tah kakarek nepi kana iya kana wudu kae. Kados ya. Salat kuring jang kabutuhan ku. Sedekah kuring jang kabutuhan ku. Binapsihi linapsihi. Ya. Kedua. Nu kadua mah binapsihi lillah. Ngaku keneh diri boga amal ngan eta tujuan amalna geus ka Allah. Ya. Masih keneh kang kuring nu bisa ibadah. Yang naon kang ibadah hayang kabeli sawah ah lain nah saking cinta ka Allah. Allah maren tah eta mah geus aya tujuan ka Allah. Serada hade eta. Ya. Ngan seseurna jalma mah anger kang dina makom anu tadi. Ya, amal kuring, ibadah kuring jang nyumponan ka hayang ku Allah teu kabawa pere kang teu miluna naon Allah di dieu. Ya, gitu. Hebatna jelema ta kan. Aya masalah kakarek bebeja. Ayeuna mah tong waka urusan jeung Allah, kan gambaran logika. Cik lamun akang boga budak rek usaha rek kaditu ka dieu teu bebeja ka kolot, heug aya musibah kolot rek kumaha. Paling oge meureun nu aluskeun bae, jang geus nasib nu alus eta teh kolotna nu mikir. Coba kolotna nu teu pati hideung mah. Lebok we ku sia. Da ka kolot ge tara mawa badah. Saukna moal-moal buat kitu bahasana teh kan. Ya. Ai keur bebelenyengan ka hayang urang aing geus ringsek bali ka goreng ah henteu Kang keun bae alus sakitu ge nu penting balikna ka Allah. Ka Allah ta ari ieu mah ngaku keneh diri kuring boga amal nya. Numawi dicontohkeun dina salat ini wajhatu wajhiya lillazi fatara sama ya. Ngaku ieu teh salat kuring, ibadah kuring, nyang hareupkeun diri kuring. Pada teh bahasana kitu keneh ka. Ya. Tapi lamun ayeuna ditaliti ku urang dugikeun ka dituna dina tungtung babacaan aya lillahi rabbil alamin. Tuh diputuskeun sadayana ge milik Allah. Tak kitu. Jadi nu kadua mah ibadah bisa kuring, meunang kuring ngan tujuanana ka Allah. Nya eta karana resep ka Allah. Ka Allah atuh kang goreng-gorengna aya-aya di dinya urang teh. Ya, gitu. Naon sababna? Karana cinta ka zat Allah jeung sono hoyong tepang jeung Allah. Ya, ieu teh sok aya nu nyebatkeun al-mahbubuna al-ashiquna, nu resep kabeh nu sono kabeh ieu ka Allah. Ya. Duka urang sono teu ka Allah. Ya, sono sate kana pamasihanna. Ya, ka Allah na mah bae teu wawuh geunya kan. Dibere kunu teu wawuh, matak cikolot baheula mah kadé Kang mun bulang mulud aya nu mere teu wawuh tong ditari. Hay urang mah ditarima wae matak disulurkeun siang kana tegeran kitu. Ya. Itu kudu aya curiga kan. Anu katilu. Ya. Nu katilu mah billah lillah minallah ilallah. Saya kan intina ibadah. Ya. Judulna li izharil ubudiyah jeung karana adab ka Allah. Ta ieu mah al mahbubuna al arifuna. Ya. Kuring mah teu boga amal billahi ku Allah. Ya. Ieu kuring bisa amal teh dikaresakeun ku Allah. Ku Allah. Ieu amal datangna ti mana ti Allah. Maksadna Allah ngagerakeun hate urang hayang migawe ibadah. Da teu digerakeun hate mah Kang cadu tah ngaliwat masjid ge teu hayang salat. Bener ka? Duit loba aya jalma fakir miskin bereun teu sifat karunyana dicabut ku Allah teu hayang masihan. Karana teu aya kara sok aya heula kareteg dina mana ka? Aya heula kareteg. Kareteg duh Gusti nu agung.
teu gara-gara adan ya. Geus hayang sok. Sok aya. Duh, nya geus adan mah nya. Jadi jiga nu embung gampang hayang adan. Mangkaning cekolot nu sok kabur ngadenge adan mah se. Eh cekolot dia mah kan. Matak imah kosong ge imah anyar rek dieusian teh di ada. Eta eusina teh naon cenah di adan teh ngusir? Cokengan. Denge adan teh ye mah kadon soak. Kang mun apal makna hakiki tina hayya 'ala shalah hayya 'ala falah subhanallah. Panggupai ti Allah. Siga mun digambarkeun jamaah haji mah eta teh datang ka Mekah langsung ngagorowok labbaik Allahumma labbaik. Eta sarua kan. Ngan montong ai di urang mah ngong adan labbaik Allah wah stres eta mah tuh. Ya. Labbaik Allah na lain ku labbaik Allah ngong adan beres adan sangket urangna nya. Saged ayeuna badanna, saged kasucianana, make pakaian bersih, gini ke masjid. Tah eta teh mun jamaah haji mah labbaik Allah. Abdi Gusti dongkap nyumponan pangulam Gusti. Pan kitu lin hati labbaik teh. Ya. Nah ayeuna ge hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah, mun ceuk zahirul kalam, kadarieu aranjeun barali kana rido kami. Ai anjeun kadon meng pelehe. Mun apa makna hake? Ada urang mah tudak kumaha geu ieu temanya. Dengan nu ada, alus euy ieu ada nu udah dibayar. Siapa eueuh bener mah hirup. Eta teh sekian juta eta teh piraku atuh nu goreng jeung dibayar. Ngadenge aki-aki ceuk aing mah atuhnya geus teu kaduga mah ulah maksa. Cik, titik bener na di mana kang diri urang? Eh? Bener kafe di mana sana? Eta nu adan geus ngok-ngokan kitu, cik urang mah tuh kebudak ngora, bari jeung nu ngomongna ge mumul eta teh adan kan? Teh kudu apa? Hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah. Eta teh lamun digambarkeun jeung urusan umroh jeung urusan haji mah tajam anu nyebut labbaik Allahumma labbaik. Aya na di Mekah mun di urang giridig salat lamun ngadangu tak itulah baik Allah mohon Gusti Pangeran Abdi Abdi hamba Gusti bade salat Gusti Abdi ya yeah. Gitu angan moal payu meureun kang eta teh nu hajian nya dibejakeun kitu mah cenah rek getol so ada anger aya pilihan lamun nisab teu indit maotna Yahudi untung aya benteng eta kan. Teu bisa milih mana nu ringan mana nu berat teu bisa nganjang nu can dugi waktosna can dugi artos tah tu getol-getol salat nya dina awal wa bari berja akang uninga padilah berjamaah kan. Esok wetong era-era nah kan bayar di tengah halangan ikhlas apa-apa dilah mah gampiri yeah. Gampang Riz tapi nu karasa sugan kumaha eta kan salah berjamaah ai salah hadis Rasul mah mustahil berarti salah berjamaah berjamaahna ya yeah, kan memang salah sawiosna padilah tina berjamaah ya yeah. Di dieu kang da teu nyebutkeun gampang rezeki henteu. Sok tinggalian ku akang kitab nah punten sanes sok kitabi sanes bahasa naoge yurfa'u anhu doikul aishi ya. Diangkat ku Allah tina rupakna urusan kahiru sok datu nyebutkan gampang rizki ya. Dicabut tina kahiru non rupakna kahiru aingaran dicabut tina rupakna kahirupan temisti kudu loba duit ya. Da aya jalma loba duitna bingung na ge. Jalma teu boga duit. Aya. Meureun deh rada hariwang nyebutna ge eta teh. Sabab biasana teu boga duit mah lieur eta teh. Itu. Eh ulah mun ape kangkeun bae jujur sing jadi doa, mudah-mudahan anu lieur teu boga ku Allah sing diboga. Itu. Yan mun teu boga wae sing rido.
Ya, kang masalah rupek kahirupan diangkat ku Allah tina rupekna kahirup. Ieu teh hartina lain ngaradak beunghar. Biasana teu boga duit bingung tina ku sabab getol berjamaah sababiahna ya kan. Sabab ya dicabut ku Allah karupekanana ayeuna mah loba duit ge senang tak kitu. Aya kada tuani nyontokeun teu boga duit senang wah Kang da jauh soalna mah eta. Jang urang mah leres. Ya, jang urang mah jauh. Kang, ai masalah rupek jeung jembar mah tong dijieun masalah. Tong dijieun masalah. Da ieu teh anger Kang jadi masalah utama dina kehidupan teh. Duh, euy keur teu bararoga. Tapi nu boga tara pati ngomong, Lin. Da sieun ka ieu jeung. Boga. Nu teu boga mah sok beuki disa. Keukeun bae da embe ge nu teu diparaban mah ganeng. Ya. Mbaiknya tadi para maga tak itu berarti sok di sadawe mun teu boga teh sarua jeung teh nyebut Kang teh kuring Pak Haji atuh mah nyebut sok mun di parab jempling cek batur teh eh cenah euy juga eueuh mean atas di par Allahu Akbar si eme eta. Kang ai masalah rupek jeung jembar mah tong dijieun riweuh. Da Allah ngayakeun rupek jeung jembar lain jang ngariweuh urang. Sifatan dunya akang ge sing sadar. Nya dunya teh papasa. Leres kan? Leres. Ada siang ada malam. Geus atuh aib apal mah. Aya boga teu bo. Ngan lolobana teu bo. Keun bae da tukang es mah kahayang nalila peuting. Mun tukang usaha hayang panjang be. Bener teh? Sakitu we. Nya dasare ge sok hayang lila wae. Berarti teu boga duit lila tong ambak. Kieu ye Kang. Jadi ayana jembar jeung rupek teh supaya urang tong cicing dina hiji posisi ieu teh nya. Maksudna kieu. Lamun akang aya dina jembar, jembar we terus. Mun dina artos teh mah gaduh we unggal dinten. Da akang bakal bosan. Leres? Dih, aing meni rarudet nempo duit buruk di juru bro di pan. Rudet yang sono sote pedah aya masa teu gaduh. Leres? Jiga akang jeung pamajikan giling gisik we bosan teh. Henteu gitu kan. Pan aya kitu mah aya nyaba nya mata geuningan dina keterangan para ulama rukun sono rukun sono tapi ari nu teu boga panyabaan mah tong ngaradak punung hayang sono teh Kang ah cicing mah di imah nya gitu. Jadi supaya urang henteu tetep dina hiji kaayaan da teu indah Kang lamun urang hirup dimimiti gubrag ka dunya beunghar. Duit loba tuh beak-beak nepi ka geus huisan duitna teu beak-beak bakal stres Kang anger. Kumaha carana aing meakeun duit? Sok da stres Kang. Bener teh Kang? Atanapi aya dina hiji karupa ti barang gubrag ka dunya sangsara we ieu mah Kang, bunuh diri kan itu. Makana ayeuna jembar jeung rupek ku Allah dijieun. Naon tujuanana Kang? Tujuanana didinya ya, supaya urang apal ya, bahwa jembar jeung rupek teh silih bergan. Tina ku sabab aya jembar aya rupek tara aya salamina tapi silih bergan. Ya, kae latakuna li syai'in dunahu. Geus ayeuna mah tong nyarane kana aya, tong nyarane kana teu aya. Tong betah pedah keur jembar, tong rumit pedah keur sempit. Leres. Ka mana? Balik kanu ngajembarkeun jeung kanu ngarupak. Tinggal sakitu. Nu ngajembarkeun urang zat nu jenengan Allah. Anu ngarupakeun urang hakikatna Allah. Tinggal balik ka Allah. Jadi aya jembar jeung rupak teh Kang lain jadi supaya masalah lain. Supaya urang apal bahwa jembar jeung rupek teh aya nu ngatur, tak urang balik kanu bogana nya eta ka Allah. Tah
kitukeun meureun keur aya nya Allah nitah ibadah ku cara aya. Jelas? Cik, ibadah nu aya kedah kumaha? Sodak? Sodakoh menu gampangnya kan. Nalika teu aya nya urang ku Allah diparentah ibadah nalika teu aya. Cik, kudu kumaha ibadah keur teu aya? Kitu geus beres kan. Ya. Da rupak mainna di pikiran dijaga ku Akang supaya teu kajadian. Ada eueuh nu jago. Ya. Ta ieu mah dana jang kesehatan. Ieu mah jang biaya hidup tidak terduga ku Akang cadangkeun kabeh. Datang puting beliung beak kabeh. Apa puting beliung? Kabutuh anu teu diduga beak kabeh. Ya, benar kan? Cik, pangaturan urang ayeuna jeung pangaturan Allah hebat mana? Pangaturan Allah. Nya matak saya mah boga duit poe ayeuna beakeun we. Antara mikir jang isu pemborosan eta mah kan. Nya. Mun erek dibeakeun ulah dibeakeun dipake ka hayang bisa Kang dibeakeun. Nya, beakeun tasorupkeun di jalan Allah. Pek cenah naon Akang makang sabeberang puasa. Nya. Sabeberang puasa. Gidik ka ditu nganteuran duit ka fakir miskin, gidik ka dieu nganteuran duit ka jalma nu ngabutuhkeun, bari jeung urang mah puasa. Sanggup kan kitu? Insyaallah. Da hayang duit na, insyaallah satehna nya. Tah jalma nu sukses dina beunghar mah kitu ka. Lain urang mah beunghar teh boga teh mak nyumponan ka hayang pribadi. Wah, cilaka Kang meuning kana tong pati beunghar nu kitu mah. Naon sababna? Apan anu bakal narepi ka Allah mah emut keneh nu haram panglit. Anu haram? Haram. Hayu urang gampang beurat. Ya, geus telat nepina kan. Hayu nu haram pang teh geuningan dicarioskeun ku katerangan ulama. Nu kumaha ya Rasulullah nu haram pang teh anu boga dahareun ge ngan saukur 2 poin. Leuwih ti 3 poeun berat hese nepi ka Allahna kan. Allahu Akbar. Tu ada moal aya nu ludeung nu ngariung di dieu kabeh moal moal aya nu ludeung nepi ka dinya kan. Da beas sehepna. Ya. Boga beas sabar 5 kilo bikeun berat loba teh. Moal moal ludeung keur pangkat urang mah kan. Kecuali ditulungan ku Allah. Terus kan. Eta hartos sabar di aya cenah 10 juta. Alah bikeunan berat. Sok, demoy sanggupeun ge. Sabar atuh nyimpen biaya hidup urang sadinten sabaraha 100.000, simpen we 200.000. Nu sanesna pasti. Wah, dianggap stres Kang umum eta. Bener kan? Tah kitu. Ya. Eta mah dianggap heureuy mangga kumaha Kang we rek dianggap serius sedang keur ngaji urang teh Kang ieu. Ya, keun bae Kang, aya masalah gogorowokan mah da lain urang bungkul, ya. Makhluk Allah teh loba nu tinggorowok ka Allah teh kan. Di antara na batu ge pernah demo kan ka Allah batu. Kan urang mah teu apalin. Ya oh, amanya batu demo ye ya, mah ceuk katerangan da kuring ge teu ngadenge kan ngan ceuk katerangan. Aja hajarun ilallahi taala. Ngajerit ngagorowok batu ka Allah kan. Kan kabari mah bangkong lieu nu dicaritakeun teh ayeuna mah batu gitu nya batan nyaritakeun batu mah dosa lieu nya nyaritakeun batu mah mudah-mudahan teu jadi dosa ceuk batu kan ilahi wa sayyidi abadtuka kada wa kada sanata Gusti abdi teh ibadah ka Gusti teh mang taun-taun ceuk batu siap-siap ya siap-siap kan. Tingkas aja nggak betrik naik. Summa ja'al tani fi usi kanifin. Nah Gusti abdi tebet dijadikan amparan pacilingan. Cek batu kata tega. Cek batu. Fakola maka ngadawuh Allah. Awama tardo an adal tubika an majlisil kodoti. Nah anjen terido karena pangaturan kaula pedah anjen dijieunkeun tempat ayeuna pacilingan. Teu ngajawab eta batu. Ya, urang hayang disenteng jiga batu.
sagoreng-gorengna ayeuna urang kang dijieun ku Allah jalma, nya. Ibadah bari jeung belang betong, nya. Tapi kan teu dijieun paseuk adegan-adegan acan urang mah kang anggar kene jalem. Sok we ngemut ku akan. Batu mah ibadah mang taun-taun dijieun ganjel pacili. Cik lamun rek diitung hinana kang urang ibadahna jiga kumaha. Jeung bangkong ge mulya kene bang. Bener kan? Dina ibadahna ai makhluk mah jelas mulia urang pi ahsani takwimnya. Mulia urang alus urang disengserikeun kang Nabi Daud oge kan. Abdi cina ibadah geus sataun ai urusan abdi Gusti bade kumaha ceuk Nabi Daud. Cek sapalima aya nu nyebat eta teh Nabi Musa kang nu kitu teh. Dina nalika urusan jeung Firaun. Ya. Allah ngutus ka Bangkong, cok Bangkong jawab cina ku anjeun. Anjeun cina Daud ibadah sabaraha taun? Sataun. Nanyakeun urusan. Nyamereun lamun kabeulah dia mah kang ibarat kieu nya. Boga hutang teu lunas. Ya, darang wiridan geus mang taun. Gusti abdi teh geus sataun, Gusti ieu teh wiridan wae, ngaos wae abdi teh Gusti, nah hutang teu lunas. Lunas. Kada bisi datang Bangkong. Ceuk Bangkong kuring mah 30 taun, 60 taun cicing dina tempat anu tiis. Tapi kajadi bahasa geuning jelema nya, hayang anu amis. Amin. Tiis ceuk nu ngajawab rujak ban. Dinu tiis kuring mah ganggerong nepikeun ka geus ngadaregdeg awak nepikeun ka geus tiis ya kuring henteu menta ka Allah imbalan ceuk Bangkong eta nah ai urang karek wiridan saminggu ya, kumaha Gusti cenah ieu ya, teh ijabah teh telat di lebah mana atuh ieu ya, teh datang da ulah kang batu ngagorowok Nabiullah ngagorowok da eta mah sifat manusia. Tak urang ge wajar kan ngantong jadi kaya ki. Nya sok aya sifat bosan heueuy urang teh dipukar pikir ngaji we ngaji unggal beuting ai soleh tak kunjung da datang. Nu aya mah beuki loba ngaji teh beuki teu nya lain beuki teu ceureug kan keur dibersihan heula kasalah kasalah manfaat mah aya da ilmu mamawa anu teu manfaat kan nisbatna ka jalma nu iman. Gening canam pak kasolehan jeung kabageuranana kieu atuh ngemutna kang rumusna nya ngarah ka hartos ieu mah urang Sunda ngaosna sabaraha taun akang ya taun nembe sata taun atawa dua taun teh elingna sabaraha taun 36 taun manya kang rek jadi cai suci mustamal ditambahan ku mustamal minimal hayang jadi suci mah kudu dua kulah. Dua kulah teh perimba. Kayak atuh ngajina tangis 36 taun mun teu jeung gue doakeun sing pae. Bari husnul khotimah. Tah kitu. Ai kakarek kitu mah lah atuh kan borok ge meureun kakarek garing sisina eta mah nya. Gitu. Maksadna nya kanggo ngajaga sifat putus asa. Hadirin rahimakumullah. Jadi masalah jembar jeung rupa kuwi hade ya, ya pemahaman karena berjamaah. Berjamaah lah cenah ngarah dibeungharkeun, digampangkeun usah, dimudahkeun rejeki. Tak kitu wae man, sanes kang dicabut karupakan tina kahiru, sanajan sagala teu boga ieu mah bahasa kang, mudah-mudahan ulah kajadian. Sanaos sagala teu aya hate dibeungharkeun ku Allah kang. Ya. Kan kade nya da bige ah beas teu bogakeun dan sok aya nu nganteu toma atuh kang eta lain diraksa eta mah toma kitu mah nya jadi ngarep-ngarep pamere tisalian Allah cilaka kene kang ieu mah henteu sagala teu aya keun bae ceuk pamajikan pak nya kumaha lamun budak ayeuna menta dahar sementara urang teu gaduh beas moal bisa nyangu ceuk bapakna ayeuna misalna nemalan kekewe mah lamun budak geus pok ngomong urang malikir pan urang mah lain deh huuhnya kasaha atuh cenah menta entong menta atuh era nginjem we padahal mah nginjem ge tilamen tilamenta apa nginjem tilamenta nya nginjem nu teu dibayar eta teh tilamenta eta teh kan nginjem teh nya
kumaha tuh urang teh bisi ayana naon? Simpel ngajawabna, mudah-mudahan we tong ayana naon. Daek dilamunkeun mah Kang riweuh hirup mah teu aya masalah nu leutik. Leres teh? Urang boga ayana duit misalna 100.000 der ngalamun kumanya lamun budak tengah peuting ngadadak gering. Mangkaning berobat moal main 100.000. Wah, da teu syukur Kang boga ge. Leres kan? Itu. Urang boga beas, sabara kilo di beas, aya cenah 5 kilo nya kumahanya lamun metoha daratang isukan kabeh jeung dulur-dulur. Datangna geus pasti. Ah teuing nyang nyeun bingung we ayeuna mah mang pengnyalse. Nyeun bingung mang pengnyalse. Geus sok baru nuh diri we Kang hirup teh nya kitu-kitu teuing mah Gusti nu agung ya Allah. Ya. Itu hampura Kang da eta penyakit umumnya. Jadi rupak jeng jembar matong dijadikan mas'ah, tapi jadikan jalan balik ka hadirat Allah. Tah kudu kumaha urang keur jembar, kudu kumaha urang keur rupa. Da rupak jeng jembar moal eureun Kang dihalangan ge moal. Geus waktuna datang ka jembaran datang walaupun tak diundang. Waktuna ayeuna datang ka rupekan sanajan tolak bala unggal poe dibaca ku Akang. Anger waktuna datang ka rupekan mah rupek kahiruban bae. Ieu mah dicabut ka rupekan tina kahirup hartosna dibeungharkeun hartana dibeungharkeun hate tah eta nya. Bade karesa berjemaah. Insyaallah. Ya, dan ukalituna mah Kang hese nyundakeunana diangkat tina siksa ku kubur da kudu nanyakeun heula meureunan Kang. Nya kudu nanyakeun kana geus Pak. Panjelema ayeuna mah kitu lin bisa yakin teh. Nya da nemalah ajengan nyaritakeun akhirat lah cenah jiga geus ngajang ka pageto ah slieur Kang. Itu. Dipasikeun kitab amalna ditampi ku panangan anu katu. Saha eta geus sarua di Kang nu teu iman mah moal percaya. Itu. Ngalangkung kana siratal mustaqim saperti kilat anunya asub surga bi ghairi hisab kalawan teu aya hisab. Tah kitu enakna Kang. Salat awal waktu berja sok geura niatan Kang. Anu parantos biasa ngajerit deui ka Allah tong dipegatkeun Gusti abdi tina ieu kabiasaan anu sae nya nu teu acan geura ngaja. Nu hariwang makang nu ngagagabahkeun kana so anu ngalalaworakeun kana so hapunten ieu mah Kang. Aduh Kang. Nya abot ieu. Naon sababna di dunya dina nalika maot di jero kubur dina poe kiamah disiksa terus Kang. Nu ngagagabahkeun kana salat. Itu. Di dunya keneh ayeuna naon dicabut barokah kasabna jeung barokah rezeki. Usaha teu eureun-eureun bati teu eureun-eureun bingung teu beak be. Sakitu gambaranana. Eueuh barokah hirupna. Tambah loba harta lain tambah deket ka Allah tapi tambah jauh ka itu efek harta nu teu barokah. Ya. Kamari mah Kang keur meunangna sabulan 2 juta aya keneh. Maghrib majeng isa nolo ka masjid ka. Nah, ibu beunangan geus 10 juta lempeng eueuh. Ya. Teu aya nolol-nolol ah. Acan dicabut ku Allah barokahna. Awas ye lain dicabut hartana kadé ngahartikeunana ka. Ya, ai urang mah sok ngahukumanana kieu si eta tara berjamaah, si eta tara salat tapi usahana mah maju. Tah eta mah lepat ngemutna barokahna nu dicabut ku Allah mah kan. Lain harta. Hartana mah anger kadang-kadang nambahan aduh Kang. Ai ngaran barokah teh ziyadatul khair. Tambah-tambah kasae beuki beunghar beuki sopan beuki beunghar beuki santun beuki beunghar beuki hampura. Ieu mah beungharna aya hampurana eueuh santunna eueuh sopanna eueuh insyaallah beuki kolot tereh mendekati jadi Firaun da teu barokah harta. Ya mentak leuleutikan mah Kang neangan harta barokah mah cirina gampang. Ya cirina gampang tong ku basa Arab lah ya. Lamun datang eta rezeki ka urang ka kulawarga urang jadi dasar papa saya eta rezeki teu barokah. Mending kene kamari keur teu boga duit.
Ida adian deui, adian deui kan ngertu boga duit tuh. Ai loba duit tantem teu eureun pas eh. Wah, piceun Kang rezeki kitu mah. Nya. Piceun berarti eta mah teu barokah. Keur adem-adem akang rumah tangga ih sanajan ayeuna nya hirup dina karipuhan ripuh becek urang mah nya daripuh teh nu teu boga harta tapi da urang teh alhamdulillah kan silih pikanyaah silih perhati kurunyung milik nu gede jebru datang ka imah unggal peuting pase amanya paseapan loba duit dah aya nu pasea loba duit ya kan nya parabut kaha Kang Masula tuh panu aing bae mas kawin can diganti. Dah cenah ulah geus amankeun we da embung aing ngagantian hutang mah meureun nya. Gitu. Atuh Kang cenah ganti we ieu teh mobil teh ah konaah we cenah. Nya nu aya dimanfaat. Parebut kaha? Iya. Pasea akhirna matak rezeki teu barokah efekna sok jadi sabab papasea. Papaseaan. Komo Kang nu eueuh duit teu eureun pasea mah hirupna eta mah nu teu barokah tanya. Lain rezeki teu barokah. Teu maleung aya nu boga rezeki mah Kang eta mah rezekina teu barokah. Ya, wala yuqbalu minhu sairu amali. Satuluyna nu gagampang kana salat Kang moal ditarima sakakarina pirang-pirang amal. Duh, deudeuh teuing. Boga kain segede tampah jang namal sarung ai sarungna teu bo tak itu misi boga satreg ge jang namal Kang itu boga tamaleunana rek kumaha nya teu ditarima sakawe amalna tina ku sabab teu aya amal anu pokok bagian zahirnya eta salat wayahna Kang kitu kan ulah dipanjangan ieu teh komo nanyakeun zakat mah dekat pitrana kumanya nu teu puasa engkewel puasa nanyakeunana eta mah nya tong ayeuna tong ayeuna satuluyna jama nu ngagagabahkeun kana salat ya wayakunu bagidon fi qulubin nas wayahna ka jama bakal barnu ka eta jelema ku Allah dibendu ah teu aya nu resep we kan teu aya anu resep kurunyung ieu ngomongkeun kurunyung ieu ngomongkeun eueuh nu resep jelema kan naon sababna sabab cahaya dina raraina eta jama ku Allah dicabut kan ya ku Allah dicabut tamatak bisi geuning sok aya jelema nya nu ngomong aing mah neangan jampe atawa jimat supaya batur sarieu lah teu kudu make jimat hayang jelema sirineun mah tong salat we tong jelema arama geun oke kan ah geuning loba baladna nya nu sakelas ya balada nusa ke nusa kelas ya lebih aku aki-aki nyamper ulin ke budak leutik melin ya aki-aki mah jeung aki-aki deh dan lamun aki-aki nu nyaleneh jeung nu nyaleneh deh ulinna ge kan sapasang eta mah gitu tah gitu kan jadi wayahna nya dicabut barokah kasabna barokah rezeki hapunten da sim kuring teu aya maksad kumaha teu aya maksad nganapikeun ngahinakeun karunya Kang dicaritakeun kieu teh kasab teu eureun mahi teu mahi ya rezeki teu eureun bingung teu beang tak itu dicabut barokah kasabna jeung barokah rezeki pan urang teh nu dipepenta ka Allah teh hoyong barokah hayang rezeki anu barokah ai ilmu Kang nu barokah anu nambahan. Cik, ari ilmu nu nambahan nu barokah. Barokah. Ah, salah rezeki barokah. Nu nambahan. Wa ziyadatan fil ilmi. Wa barokatan. Oh, akan. Aduh. Paparin cenah Gusti rezeki anu barokah. Ilmu anu nambah. Nambahan. Aing ngadua mah wa ziyadatan fil ilmi tapi tara datang kana ngaji mah tuh bohong eta mah kan ditambahan kumaha eta mah. Hayang dilobakeun harta tapi kedua usaha maksadna syariat teu katincak Kang kitu. Cake pangeten kantun nyarioskeun nya adab ka jama nu gagagampang kana salat ngan ieu mah bagian dina nalika maot. Nalika maot. Nya ieu keterangan ti para
ulama mah urang cekapkeun sakitu we datos wangi kan apunten tina kakirangan kalangkungan cariyosan kirang raos kadanguna pamugi ageng tawakuk ti sadayana hadanallah wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalim daiman ala ahmada salli wassalim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wajada sinarang salam mugi tetap salamina rahmat sinarang salam mugi tetap salamina ka Nabi Muhammad sarang kula margina sarang kula wargina salli wa salim daiman ala ahmada salli wa salim daiman ala ahmada wa salim na minal afati wal balwa wa salimna minal afati wal balwa mugi Gusti nyalamaken hadisadaya nyalamaken hadisadaya dina pancabaya.